Duh, Brad euy. Aya randa, Brad. Naon randa? Bogoheun ka Aceng. Ih, atuh pasti, Brad, coba geulis pisan, Brad. Pokona Spanyol, Brad. Bodina ge. Anjing. Aslina eta teh. Aslina, Brad. Malah janjian Aceng. Ya. Ayeuna malam minggu pisan. Oh, lain kade ya. Kade bisi jiga aki-aki ieu nya guys ya. Aki-aki ieu mah ieu ka konter kamari meuli meuli naon, meuli pulsa, meuli pulsa. Terus tukang konter teh nanyakeun. Nanyakeun nomor telepon sangkana bogoheun. Henteu kitu Aceng mah henteu. Ulah disaruakeun jeung aki-aki bedegong, Brad. Nah, saya teh ngomong karuguan teh. Heeh atuh. Terus kumaha? Ngan eta, Brad euy. Acengna minder, Brad. Minder ku naon? Tah, Brad. Tingali Aceng mah. Oh, nu huis. Maro jeung huis, Brad, tah huis wungkul Aceng, Bos. Oh, nyoy kayak sangka kena kolotnya. Oh. Dipikok ya tuh. Dipikok. Sok panas, Brad. Oh. Bisi kos aki-aki eta tah. Nah, kurang mah teh. Rontok. Emang kunaon aki-aki ya? Rontok itu buuk lo. Ari buka. Cing ningali. Ningali. Era urang mah. Tuh, Brad. Ieu teh ku pikok. Nya, Brad. Nyerikeun maneh ka urang sia. Henteu nyang seurikeun, henteu. Naon nyerikeun maneh ka urang? Naon? Lain ai sugan teh anjir di bental guludug ieu teh. Ku pikok ieu teh nya.